baheula. Kunaon santri baheula loba nu jadi ulama besar, santri baheula loba nu jadi kiai masyhur, sabab pinter ngajaga akhlak, pinter ngabeuli hate guru. Kiai kapungkur sawahna lega teu nyaho macul. Ceuk paribasana santri unggal isuk nu moal pacul diurus sawah kiai ku para santri. Kiai baheula loba kebonna teu nyaho melak nanaon, ketika rek muludan di pasantren cau ararasak. Ceuk kiai, di mana jang ieu cau pangirim saha? Ama ti kebon ama ku abdi dipelakan geuning kanggo muludan. Kabeuli hate guru. Kiai baheula kulahna loba teu nyahoon aya lauk beak wae. Pan sero na di kobo. Kira ada curiga ya, ya mantan komandan sero di dia ya. Punten punten mantan mantan sero punten. Tapi ridho eta guru ridho. Nah sababna ketika guru butuh tenaga santri teu hese. Sabab loba santri baheula nyamperkeun guru hayang dititah nawarkeun diri. Ajengan calik di payunan bumina pura-pura ngaliwat di katebihan hayang digero ku guru, jang bager ceng bager kasep ka dieu mohon ama henteu keur riweuh henteu ama pang ningalikeun di dapur bisa kumahaneun nya pangbersihankeun pangumahankeun pangrapikeun di dapur mangga ama hayang dititah. Santri baheula mah beda jeung santri ayeuna. Nempo guru bijil ti jero imah kaluar aya apa aya apa sing grabeg kalalabur nu asup kana bedug nu nyelap kana kokol. Santri tolol nu gitu nyetam jaga akhlak. Guru ninggalan butuh butuh tanaga mun keluar urat beuheungna gegerewekan aya santri teu di dinya tanu ngadenge malah nyumput teh kieu akang akang main game si goblok mah. Ih amit-amit ih aya santri nu kitu di dia aya teu teu aya nya alhamdulillah teh teh aya nu ngaku teh teh aya nu ngaku. Terakhir sok sadaya pernah nguping sok ieu yang penyemangat santri gara-gara santri mahabbah cinta ka guru diangkat darajatna ku Allah. Baheula aya pasantren santrina 30 nu 28 rajin ngaji tapi nu hiji henteu kedul lain nurut ka guru sabab ku guruna dicaram. Eta santri nu hiji geus ngelek kita mereka majlis cek ama ajengan ka mana jang ka majlis pan ama ayeuna ngaos balagan ulah ngaji naon atuh ama abdi seusehan baju ama nurut eta si santri init ka kobong nunda kitab terus berangkat ke imah ajengan mupul acuk ajengan palalotor seksi nyeuseuh manehna batur ngaji manehna gusrak we di kulah kan eta kulah panyeuseuhan deket jeung majlis. Setiap ajengan ngaos kupingkeun rajin si santri tukang nyeuseuh unggal poe kitu. Dina hiji waktu ajengan ngutus santri nu 28 di jero majlis rek ngetes tauhidna, ngetes ma'rifat ka Allah. Pangneangankeun manuk ka leuweung santrinya ngan eta manuk syaratna setorkeun ka ama kudu geus meunang mencit pencitna di leuweung ulah kanyahoan ku sasaha. Kartos kartos ama ayo berangkat ayeuna ka leuweung ngabring nu 28 ka leuweung. Si santri ngur nyeuseuh gura-giru beres nyeuseuh sesuahan dipoe-poekeun nyamper ka majelis taklim ka ajengan nyamperkeun aya naon santri ama ari abdi teu dipiwarang ka leuweung maneh mah capek geus nyeuseuh henteu ama teu capek bener henteu abdi ge hayang atuh ka leuweung milarian manuk nyaho tugasna pencit di leuweung ulah kanyahoan ku sasaha setorkeun ka ama manukna kudu geus pae menang mencit. Hah susul barudak buru-buru ya si tuang nyeuseuh bruk ka leuweung. Singkat cerita du 28 geus daratang jingjing manuk pararaeh getihan. Cek ajengan gimana mencitna na luhur tatangkalan ama tos kengeng ku abdi abdi naik kana tatangkalan ningali ka harap teh sasa pencit buru-buru lulus. Ya di mana di jero guha ama aya guha di ditu manuk geus beunang canak ka guha pencit ku abdi teh sasa ama lulus. Itu mana hanapeun runggun awi ama ieu di hanapeun tebing ama poek teh sasa pencit manukna di dinya kaharti ku akal tojol tukang nyeuseuh mamoal manuk hirup keneh pan diseung-serikeun ku babaturanana. Cek ajengan eta kurang manuk teu dipencit teu bisa mencit biasa ama atuh kurang teu dipencit sieun sieun kunaon sieun kanyahoan naek kana tatangkalan barudak ge bisaeun ama abdi gentos kadinya kan teu jadi ka guha aya guha ge abdi kadinya teu jadi mencitna hanapeun rukun awi kadinya abdi ge teu jadi mencitna naon sababna Pan saur ama ulah kanyahoan ku sasaha. Emang loba jelema di leuweung? Teu aya, abdi jeung manuk. Atuh pencit bae. Aya keneh nu nyahoeun ama, ka mana aya lumpat abdi nyahoeun wae. Saha? Allah ningalikeun wae ama. Cek ajengan geuning sia nu lulus mah. Sok sanajan tadi mah tukang nyeuseuh eta si santri pangkatna, tapi ma'rifat geus kana ihsan. Anta budallah ka annaka tarah fa illam takun tarah fa innahu yarak. Ibadah anjeun ka Allah seolah-olah anjeun ningali ka Allah, tapi ingat anjeun moal mampu ningali ka Allah, ngan Allah tetap ningalikeun ka arah anjeun. Geus ihsan. Ma'rifat bil af'al, bil ma'rifat bil dzat. Lain ningali zatna Allah, tapi dina hatena geus yakin arek cicing dinu poek, dinu sepi, dinu caang, dinu rame, hatena tetap ngait, Allah terus ningalikeun. Subhan. Cek ajengan maneh nu lulus mah geuning. Sok nyeusuh deui biasa, nyeusuh deui bae. Caritana ajengan rek ka Mekah, naik kapal laut baheula. Naik kapal laut 8 bulan deui. Ya cek ajengan jang, ayeuna pre heula nya ngaji baralik heula ka imah saminggu mah diprekeun. Menta doa ka indung bapa maneh. Ama minggu hareup rek berangkat ke Mekah naik kapal laut berarti 8 bulan urang moal panggih. Ceurik ieu budak santri tukang nyeusuh di kulah ceurik. Ngan memeh libur ama rek mere wirid bisi balik ke lemur eueuh jembatan mentas walungan banjir, baca ieu kalimat la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa latiful khabir. Si tukang nyeusuh salah denge bari nyeusuh, oh eta jang mentas tuluy berkuntul si arunggul dina gawir buntutna ngacir, salah denge. Singkat cerita bubar santri balalik ka lemurna. Begitu geus saminggu pre baralik deui santri ka Kobong hayang panggih jeung ajengan nu rek ka Mekah. Barang datang ka Kobong kasampak ibu ajengan nyalira keur nangis. Cek santri, ibu ama di mana? Jang abang geus berangkat tadi subuh ka palabuhan. Ngagaur santri kabeh ceurik sabab teu sempet nyepeng nyium pandangan ajengan, teu sempet netep wajah guru, teu sempet didoakeun heula ku guru. Cek ibu ajengan, jang ka majelis wae ulah careurik di dieu, doakeun ama sing panjang umur. Nya pan 8 sasih moal penakeun bae kumaha atuh da geus dipercepat pemberangkatanana. Nu 28 mah ka majelis, tapi si tukang nyeuseuk tipe cinta na ka guru lain deui, beda kualitas cinta ka guru. Si tukang nyeuseuk bebeja ka ibu ajengan, ibu abdi bade nyusul ka palabuhan, sugane ka palaut nu berangkatkeun jemaah haji teh acan berangkat. Aik naon kitu santri? Abdi mah hoyong nyium heula pandangan ama, hoyong didoakeun heula ku ama, hoyong neuteub heula wajah ama, sugan we kateteup heula mah wajah ama. Ketika 8 bulan moal penak abdi di Kobong, ama di Mekah, setiap inget abdi tiasa ngabayangkeun ama. Cek ibu ajengan bari nangis, nah kumulia-mulia teuing maneh susul jeung ka palabuhan sugan ka udag. Lumpat si santri ka palabuhan, nyampe ka palabuhan aya pengaman palabuhan, Pak, kapal laut nu ngaberangkatkeun eta jamaah haji di mana sandarna, Pak? Itu tuh tuh di tengah laut geus berangkat tadi sajam tadi tuh, tuh laut tuh kapal laut tuh jauh. Ceurik si tukang nyeuseuk, kunaon kitu jang? Pun guru ka Mekah ngan abdi teh acan penak heula, abdi hoyong nyium tanganna heula, hoyong didoakeun. Geus kumaha nyusulna atuh ah. Tong sia wani mah ngojay. Si santri inget ieu tukang nyeuseuk. Memeh pre ngadenge wirid jang mentas. Langsung ngadeukeutan sisi laut. Cek si santri tukang nyeuseuk, bismillahirrahmanirrahim, ya Allah. Mugi Gusti ridho penakeun abdi sareng guru abdi, abdi hoyong nyium heula pun guru Gusti. Tul berukuntul sing arugul nagawir buntut ngacir buat jeleng ka laut satpam pingsan. Oh disangkana meureunan bunuh juhri, bunuh diri. Eta si santri luncat ka laut henteu tilelep malah ngambang sukunan napak di luhur laut. Lari. Satpam hudang, begitu hudang eta santri lompat gelepek deui pingsan. Si santri lompat hudang kapal laut 10 meter direk ke narek nepirik deket aya hamba Allah muncul di dasar lautan serba bodas kaset jangkung ngajagaan eta si santri nu keur lompat. Assalamualaikum. Si santri punten Pak. Waalaikumsalam. Ulah ngajagaan Pak, abdi keur hudang kapal laut. Kela ieu jin apa malaikat ieu? Ye, jalmi, jalmi, tukang nyeuseuk santri. Cek eta hamba Allah jelema. Wah hebat-hebat teh elmuna jelema bisa ngapak luhur lautan. Ke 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 ke. Emang saya lumpat. Ngudak pun guru bade ibadah haji ngan abdi teh acan penak heula ulama eta teh ulama besar guru abdi di pasantren abdi santrina abdi hayang nyium heula pananganna hayang didoakeun heula aing geus kitu rek balik deui ka kobong. Teu sieun anjeun maot ti lelep teu sabab cinta abdi ka guru. Ke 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 ke. Maca naon eta dibere wiridan ku guru ku pun guru dibere wirid jang mentas ieu kalimat natul berkuntul sarugul gabir bututang ngacir ta eta. Cek hamba Allah asa karak ngadenya aing wirid model kieu. Aya ge jang-jang mentas mah la tudrikul absor wa huwa yudrikul absor wa huwa latiful khabir aya ge eta henteu cek guru ge tul berkuntul eta. La tudrikul absor sok geura baca si santri maca karake la tudrik telep si santri telep dijinjing ku hamba Allah disalametkeun ge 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 nu sia nu sia pake nu sia beda kitab jeung aing geuning. Si santri tul berkuntul jelegedeg tuh nu abdi ieu. Cek hamba Allah ieu lain masalah tul berukuntul sapi sia ngamuliakeun ulama Allah eta nu diijabah doa anjeun. Hebat kacinta anjeun ka ulama nepi ka diangkat derajat anjeun ku Allah hebat. Sae sae sae. Assalamualaikum. Leungit eta si hamba Allah si santri lumpat deui ngapiur gebelesat nepi kana tangga nu aya di luar kapal laut dicakal budak santri naik. Begitu asup ke jero kapal laut ribuan jamaah calon tamu Allah ngaguruh talbiyah labbaik Allahumma labbaik labbaik la syarika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak labbaik Allahumma labbaik. Ya si santri ningalian hiji-hiji jamaah ama di mana atuh ama jabar ribuan celok di tengah ama ajengan keur kieu nyepeng tasbih geuning wauheun pan samping nu dianggon nu diseuseuh kamari ku manehna BHS anu geus bolong di dieu da urut rokok da ajenganna ahli hisap. Tukang cek si santri ama ajengan keur tungkul di gua bruglahunana ku santri tukang nyeuseuh reuwas ajengan juring juring reuwas nama aya tukang nyeuseuh di jero kapal laut mantak disebut juring. Cek santri ama meni tega nyebut juring ka abdi murid ama tukang nyeuseuh atau lamun santrina juring guruna naon. Lain aing maneh aya di dieu barudak di mana di kobong arek naon ka dieu ya abdi teh hayang penak jeung ama da abdi bakal pisah jeung ama 8 bulan abdi teh hayang nyium heula pandangan ama abdi hayang neuteub heula wajah ama abdi hayang didoakeun heula ku ama. Jauh-jauh ti darat ka dieu dianterkeun ku saha lumpat ama. Hah? Lumpat naon na luhur laut astagfirullah sia diam-diam menghanyutkan ngelehkeun aing ge carana aing ge can bisa eta boga ilmu ti mana sih. Ari ama pan memeh pere abdi ngupingkeun bari nyeuseuh memeh libur ta ieu cenah di mana mentas cai eueuh jambatan sungai baca kalimat tuluy berkuntul sarungul gabir butuh kacir ajengan mikir lieur ke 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 sia apa aing nu sesat asa can keneh wirid kitu aya ge la tudrikuhul absor eta duka atuh ama ngan abdi memeh nyebrang laut nyuhunkeun ka Allah sing ridho Gusti penakeun abdi sareng pun guru ngambang nalur lautan ngambang teu sieun maot ti lelep henteu ama naha abdi yakin nah hate abdi abdi bakal penak jeung ama hoyong nyium heula pandangan ama nangis ajengan nyurucud langsung cek ajengan ngaku mulia-mulia tinjang tapi karela narohkeun nyawa hayang panggih jeung ama pan 8 sasih moal penak jeung ama ama di Mekah abdi di pasantren meureunan etos netep ama mah ayeuna ketika abdi di pasantren emut ka ama kabayang wajah ama jadi hayang naon hayang netep wajah ama ridho sok nengak tetep wajah ama ditetep si santri nyurucut cai mata guruna nyurucut cai mata cinta guru ka murid murid ka guru mahabbah hayang naon deui jang hayang nyium pandangan ama sok cium cium hayang naon deui hayang didoakeun ku ama sing manfaat hirup maneh jang umat amin ama tos reug-reug hate abdi ayeuna abdi bade uih ka darat bade uih deui ka pasantren ama sing sehat sing panjang yuswa assalamualaikum ketika si santri ngalos teu bisa lempang leungeunna dicekal ku ajengan pagi rek ka mana jang bade ka pasantren deui ulah baturan ama ka Mekah milu hajian jeung guru subhan diangkat derajatna ku Allah. Babaturan mah mewek we ngadu papanjang-panjang leho di kobong. Hayang teu mangfaat ilmu. Jaga akhlak anu jadi guru, yuk urang muliakeun guru urang, doakeun setiap waktu. Amin.